Allahu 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 Allah Allahu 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 Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi dhamina lana rizqa wa hayya asbab wa talaba minna tawbata wat taqwa wal istiqamah wal ikhlas was sidqa wat tumanina wal muraqabata wal musyahadata wal ma'rifah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa la nabiyya ba'dahu. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin sahibi syafa'ah wa ala alihi wa ashabihi wa dhurriyyatihi wa atba'ihi ila yaumil qiyamah, amma ba'd. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma rzuqna fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin bi rahmatika ya arhamar rahimin, amin ya rabbal alamin. Syukur alhamdulillah ngadampal dinten ka-24 sasi Ramadan andi urang masih teras dilimpahan karunia anugerah nikmati Allah biasa sasarengan di kempel karya dina kesehatan paling kesempatan Yuswa kami teras memperbaiki kualitas pribadi ulang, kualitas ruh ulang, kualitas batin ulang. Mudah-mudahan loyok jumpon sinareng dirodang Allah dan sadaya dipaparing Allah anugerah dan kagolong kenjamian saya di hadapan Allah tiasa memperbaiki diri serta jangan dari segala Allah subhanahu wa ta'ala, amin ya rabbal alamin. Salawat sinareng salam bisalamina dilimpahkan kepada ta'ala baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Atur nuhun ka sadaya jamaah, para ibu, para bapak, sepuh barangkali anu teras setia, teras istiqomah, teras sasarengan ngikhlaskeun manah, ngaluruskeun hati, ngabenahi niat kanggo ngarahi rahmat ridho maghfirah Allah di sasi Ramadan ieu. Mudah-mudahan bentuk di jalan kang ulah biasa kagolongkeun jamin layak pantas payus kenging rahmat ridho maghfirah Allah subhanahu wa ta'ala, amin ya rabbal alamin. Supados kegiatan kurang dilaksanakan dina dinten ieu khusus di kawit urang gugah melaksanakan ibadah sahur teras melaksanakan kegiatan berjamaah subuh oke kegiatan kajian kuliah subuh ieu sinareng mangrupi kegiatan anu dilaksanakan kurang dina dinten ieu kanggo urusan duniawina urusan ukhrawina dugikeun ka urang istirahatna ageun barakah kasayangan dina bimbingan Allah urang sami kawitan kuasan tasmiyah sasarengan
Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitul i'tikafa ma dumtu fi hadzal masjid sunnatan lillahi ta'ala. Subhanallahi walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallahi walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallahi walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Para ibu, para bapak, jamaah kajian kuliah subuh yang dimuliakan, mudah-mudahan mendapatkan kemuliaan rahmat ridho dari Allah Subhanahu wa taala. Pada kesempatan hari ini kita akan sama-sama mengkaji seperti yang telah disampaikan ataupun dijanjikan oleh saya sebelumnya. Kita akan sama-sama membahas tentang hal yang berkaitan dengan tawakal. Tawakal itu apa? Bagiannya ada berapa macam. Tawakal yang bagus itu tawakal yang bagaimana? Itu yang akan kita kaji insyaallah pada kesempatan hari ini. Tawakal teh naon? Tawakal teh naon? Belan? Mumpung dacan door prize ya. Nah, orang sesuai serung asumsi ulang tawakal seueur pendapatnya. Kita akan sama-sama luruskan ataupun kita mantapkan pemahaman kita. Tawakal itu apa? Yang dimaksud dengan tawakal, definisi tawakal tentu ada banyak pendapat dari para ulama yang mendefinisikan, mengartikan tawakal. Satu, ada yang mendefinisikan tawakal itu adalah i'timadul qalbi tarkul i'timadi anil asbab. Ini pendapat pertama. Yang dimaksud dengan tawakal itu adalah tarkul i'timadi anil asbab. Tidak bersandar hati terhadap sebab. Jadi hati tidak bersandar terhadap sebab-sebab apa. Hati teh teu nyarane kadinya, teu nyarane kana sabab. Teu nyarane kana harta, teu nyarane ka murang kali, teu dengdek ka atasan, teu dengdek kana jabatan, teu dengdek kana karir, teu dengdek kana pekerjaan. Nah, itu diantara ulama ada yang berpendapat tawakal itu seperti itu. Tidak bersandar hati terhadap asbab. Asbab itu apa saja yang termasuk asbab? Baik anak, pekerjaan, harta, atasan. Selain dari Allah itu bisa termasuk asbab. Nah, itu pendapat pertama. Kepada siapa bersandarnya? Orang tersebut yang bertawakal yang baik, bersandar hatinya itu kepada musabbibil asbab, kepada Allah yang menjadikan sebab. Nah, tawakal hatena teh kadinya ka Allah anu masihan sabar, ka Allah anu parantos mabageurkeun murang kali, ka Allah anu parantos masihan pekerjaan, ka Allah anu parantos masihan karir,
ka Allah anu parantos nempatkeun urang di hiji perusahaan, ka Allah anu parantos masihan urang tiasa didamel di atasan anu bageur, ka Allah anu parantos masihan rezeki. Nah, bersandarnya itu hanya kepada Allah yang telah memberikan sebab. Itu tawakal. Jadi tawakal teh sanes kana sababna, tapi kanu masihan sabar. Nah, itu pendapat pertama yang mendefinisikan tentang tawakal. Ada lagi ulama yang mendefinisikan tawakal itu adalah i'timadul qalbi 'alal wakilil haqqi wahdah siqatan bi wa'dihi wa i'timadan 'ala kamali karamihi wa rahmatihi. Oh, makulangnya sigana teh mah kapalkeun ieu. Kan ya. Dasi mulih sarampeun biang ya pun gojo oge moal ngageukeun moal masih anu sesat. Nanti kamu pemahaman urang. Engke disederhanakan, dipermudah. Ayeuna berpendapat tawakal itu bersandarnya hati. Nah, nu nyaranina teh hati. Bersandarnya hati kepada dah yang menanggung jawab, yang hakiki, yang sebenarnya. Berarti kapanan aya menanggal waler. Tah urang teh tata geunan hate urang teh dengdekna teh nyaranena teh bersandarna teh kada anu nanggal waler ka urang anu hakiki. Anu hakikat anu nanggal waler urang teh lain pamarentah, lain murangkali, lain perusahaan, lain atasan, tapi saha? Tah kadinya nyaranena hate. Allah wakilil haqqi kepada dan Allah yang bertanggung jawab yang sebenarnya, yang hakiki. Anu nanggal waler urang teh apa? Beres teh? Polo-polo cipatolang. Boro-boro jelema leres gitu kan. Sireum oge di rezeki, cak-cak oge di rezeki. Mun dipayungkan antos bab cak-cakna. Kumaha bab cak-cak teh kumaha? Lah sakitu teu gaduh sayap, sakitu teu gaduh jangjang. Justru parabna teh kalahkah binatang anu jangjang sanes jajangan. Jangankan kita manusia, binatang sekalipun bahkan yang terlihat kontradiksi dengan dirinya, walaupun dia tidak memiliki sayap tapi justru diberi makan oleh Allah binatang yang bersayap. Nah, ini jaminan Allah. Itulah mengapa Allah termasuk yang disebut di sini Allah wakilil haq. Allah itu dat yang bertanggung jawab yang sebenarnya. Jadi urang teh tong hariwan aya nu nangol waler wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha. Jangankan kita manusia, binatang sekalipun dijamin rizkinya oleh Allah. Ada zaman dulu ada orang soleh ingin membuktikan tentang rizki, dia lari ke dalam gua menyendiri, ingin membuktikan tentang rizki jaminan dari Allah. Ngaja calik di gua, nyingkur nyalira anjeun. Hoyong ngabukteskeun cik rizki Allah teh nyaan ngajamin rizki. Salik di gua. Ari ternyata dina hiji waktu sumping aya kapilah, aya rombongan. Ada rombongan yang memang kehujanan kemudian singgah di tempat itu, di gua itu berteduh di gua tersebut.
masuk ke dalam gua, kemudian menemukan orang tersebut. Nah, setelah menemukan orang tersebut, kemudian dikasih makan. Ternyata api-api eta nu cing salib di gua teh. Api-api naon adek di naonan. Di sinasi dulu dihanetan. Dihangati bikin api unggun, arah sinahaneut gitu. Dikasih makan ternyata itu mulutnya terkatup susah. Sampai dicungkil pakai sendok, mungkin pakai sendok, dicungkil mulutnya biar masuk makanan ke dalam mulutnya. Saking apa? Saking ingin membuktikan rezeki, ternyata ku orang soleh kapung kurma dibuktoskeun gitu. Salib di guha teu aya anu terangeun, justru dikintun rezeki ku Allah. Aya nu ngajak sinang di guha eta sehingga tiasa masihan tuang pajal mencari di guha eta. Batur madugikeun ka kitu, yakinna kana masalah rezeki. Bahkan bami telepat masa saya Ibrahim bin Adham gitu nuju nuang roti, ari ternyata si roti nanti kalaka di ieu ku gagak, di samer ku gagak, di cana ku gagak. Dituturkeun usai Ibrahim bin Adham teh. Ternyata saatosna teras diunjuk naik ka gunung eta gagakna teh. Teras ditelusuri justru naon umargi eta gagak nyanak naon teh, nyanak roti teh dipasikeun ka jalmi anu nuju terbelenggu. Sing horeng eta gagak naon roti teh bade maraban anu nuju di naonna, anu nuju di belenggu, nuju di talian, ditanya batur madugikeun kaki hoyong ngabuktiaskeun rezeki ti saha, rezeki ti Allah. Bahkan sim geuring kantos ningali hiji tayangan pan batur mah ulang luar negeri segala ditahiti geuningan bumi leuweung laut antariksa luar angkasa teh kapanan segala ditahiti eta kantos sim geuring ningali hiji tayangan Pak. Aya burung elang menemukan kura-kura. Bu, kura-kura itu kan keras, ada batoknya yang susah untuk dipecahkan oleh burung. Tapi kumaha akalna? Eta manuk burung elang teh hoyong tiasa mecahkeun tempurung atau batok dari kura-kura tersebut. Ternyata di pasihan akal tobi'i punya anu di hewan. Kalau kita di pasihan akal goriji diberi insting, si kura-kura tersebut dibawa terbang setinggi-tingginya, kemudian dilepas bertepatan dengan arah yang ada batu cadasnya. Bisa kita bayangkan, sekeras apapun suatu benda kalau dilempar dari arah yang tinggi, tentu nantinya akan gimana? Pupusnya akan pecah. Coba kita bayangkan, elang saja tidak sekolah, tidak ada kuliahnya, di sekolah TK aja. Leres? Masalah rezeki mah dijamin. Eta mengaku ya. Kalau katami kuya maka panan sok nyumput punya, nyumput sok ngelok, celulu sok menakan sok ngelok itu, sok nyumput gitu. Kura-kura celulu. Oh benar. Celulu mentu terus menakan kura-kura celulu. Tilu. Alhamdulillah. Nah. Celulunya ini duka pajang udah paham coba bisa kita bayangkan
Kura-kura yang walaupun keras, punya tempurung, punya batok, karena susah dimakan langsung oleh burung elang tersebut, dibawa terbang setinggi-tingginya, kemudian dilepas mengarah kepada daratan yang bercadas, yang keras. Tentunya kita bisa bayangkan, tatkala kura-kura tersebut dilepas dari ketinggian, maka tentunya nantinya akan pecah. Jadi gambilin dimakan burung elang tuh. Gambilin di mana sekolahnya itu. Padahal TK aja itu. Jadi ini merupakan pelajaran bagi kita untuk masalah rezeki kita ingin hariwa. Leres teh. Burung elang wae dijamin ku Allah tiasa milarian rezeki. Maka kamu urang jelas urang kedah tamih greg kana jaminan ti saha. Kana jaminan ti Allah tong hariwa sato oge dijamin ku Allah. Hayam oge hayam, Bu. Hayam modal, minum, dahar. Leresnya ayam wae osok mantuan urang Bu. Nyiksi ieu tanya, di damel di dapur osok tara. Bapak usah dibantuan go hayam maka sawah tara tapi di rezekian kurang sakit tara mantuan ka urang hayam oge di rezekian komo deui urang dipasian akal jaba urang ngalaksanakeun tugas ti Allah tong hariwan kana masalah rezeki sing yakin sing naon gaduh kepercayaan penuh Allah ngajamin kana urusan rezeki. Nah, jadi dia intawisnya jalan kamu bertawakal kepada Allah, bersandar sepenuh hati kepada Allah yang bertanggung jawab penuh, yang sebenar-benarnya bertanggung jawab terhadap kita. Jadi bersandar hatinya semata-mata hanya kepada Allah karena Allah itu yang bertanggung jawab yang hakiki. Biwa'dihi sikotan biwa'dihi percaya penuh terhadap janji Allah wa'timadan ala kamali karomihi dan bersandar hati kepada kesempurnaan dari karunia Allah kepada kemuliaan rahmat Allah. Itu yang termasuk ke dalam definisi dari tawakal. Jadi tawakal kahiji menanggu ninggalkeun tatagenan teu tatagenan kana sabab ka anak, kana harta, ka atasan, kana karir, ka perusahaan. Nah, mung bersandar teh kamu sabibil asbab kanu memberikan sebab ka Gusti Allah. Eta diantawis definisi tawakal. Kemudian kita akan sama-sama kaji bagian-bagian dari tawakal. Tawakal itu ada berapa macam? Macam-macam tawakal. Di sini dikatakan oleh Syekh Hatim Al-Asam radhiyallahu anhu, tawakal itu terbagi 4. Jadi secara garis besar tawakal itu ada berapa? Ada 4. 1. Tawakkulu alal khalqi, tawakal kepada makhluk. 1. Tawakal kepada makhluk. 2. Wa tawakkulu alal mali, 2. Tawakal bersandar hati kepada harta. 3. Tawakkulu ala nafsi, bertawakal bersandar hati kepada diri. 3. Wa tawakkulu ala rabbi. 4. Yang keempat, tawakkulu ala rabbi, bertawakal bersandar hati kepada Allah. Dokter sudah datang. Konsentrasi mulai buyar. Jangan khawatir, saya pun akan mempersingkat kajian karena memang berbagi waktu. Ditambah kita akan bertakziah dengan
Kita akan sama bahas dari keempat bagian tawakal ini. Satu, ada yang dinamakan tawakal kepada makhluk. Bagaimana tawakal kepada makhluk itu? Nah, di sini diperjelas. Tawakkulu 'alal khalqi, tawakal bersandar hati kepada makhluk, yaqulu, yaitu orang yang punya pendirian, orang yang punya keyakinan, madama fulanun pala hamli. Kaye ciri jami anu tatagenan ka makhluk. Makhluk pada kamu rangkali ke atasan, ke pemerintah, makhluk pan itu teh. Leresnya. Jamin kata dengan ka makhluk, kumaha diantabisna ada tandanya. Ada indikasinya. Orang yang bertawakal, orang yang bersandar hati kepada makhluk, madama fulanun pala hamali. Selagi ada si anu, maka aku tidak akan merasa khawatir. Regreg aya budak, regreg digawe aya perusahaan, regreg aya atasan, eta teh ciri hate bersandar ka sana. Eta teh bersandar ka makhluk kita. Eta ciri nan bersandar ka makhluk. Salagi aya nama, salagi aya murangkali, salagi aya atasan, salagi aya perusahaan, salagi gaduh asuransi. Asuransi nanti termasuk harta ya mungkin. Nah, itu bersandarnya termasuk kepada makhluk. Eta cirina jamin tawakal tatagenan bersandar hati kepada makhluk. Kedua, ada yang dinamakan tawakal kepada harta. Wal mutawakkilu 'alal mali, dan orang yang bersandar hati kepada harta, yaqulu, ia berkata, ia berpendapat, madama mali kasirun fala yadurruni syai'un. Selagi masih punya deposito, selagi masih punya tabungan, selagi masih punya asuransi, nah, regreg gaduh asuransi, regreg gaduh harta, regreg gaduh koroncong, regreg gaduh pabrik, regreg gaduh sawah, gaduh toko. Eta teh ciri jamin bersandar kepada harta. Dua, teu khawatir, teu melang, teu sieun kuring mah boga toko. Teu khawatir, teu melang, masih lega sawah. Bu, janten pelajaran. Teh Yuyun Bihaji. Teh Yuyun Bihaji kamu sibatan kan? Eta pelajaran kamu. Kirang laku sebenarnya 10 juta kamari kacopetan, teh acan perhiasan disimpen di nana, disimpen di tas, kahipnotis kamari duka sabaraha aya 5 dinten 7 dinten kapengen. Ica kamu sibatan, urang doakeun sing kagentosan kula lampung saya. Amin. Beres, kalau urang pelajaran tah gampileun ka Allah mah dicalkeun anu aya di urang. Hati-hati. Sanes ulah gaduh harta, Islam teh nyarang gaduh harta kali Pak. Ngan teu kemin hati bersandar kana harta, teu kemin. Hati-hati. Gampileun ka Allah mangicalkeun anak. Bu. Gampileun kalau mangicalkeun. Cecaca. Kamu sibatan putrana tabrakan cenah. Beres? Ya pelajaran kamu sibatan kurang kalina tabrakan dugikeun ka kedah ditebus kurang kalina di rumah sakit kedah aya harta sabaraha 100 juta gitu ngepikeun ayeuna bade ngical naon bade ngical serang kamu nebus putra gampileun ngicalkeun serang ku jalan kitu pelajaran kamu urang
pelajaran Allah ge gampileun ngicalkeun perkara nu aya di batur sami Allah gampileun ngicalkeun perkara nu aya di urang gampileun ka Allah beresnya kemusibatannya ieu pelajaran berharga kamu sanes Islam teh nyarang gaduh harta Islam tidak melarang untuk kaya Islam tidak melarang untuk menjadi miliuner tidak hanya hati-hati hati kita, kolbu kita jangan bersandar kepada harta. Mereka dua gini. Kemudian tawakal yang ketiga, wal mutawakkilu ala nafsi, dan orang yang bertawakal bersandar kepada diri, regreg karena diri nyalira. Kumaha cirina, tandana, indikasi yaqulu madama jasadi sahihan fala yanqusu minni syai'un. Selagi aku sehat, selagi aku muda, selagi aku kuat, selagi aku sehat, jajah teu hariwang. Gampileun ka Allah. Gampileun. Termasuk tadi tata genang kamurang kali gini kan. Bu, saparatos mun putrakeun uan di Bekasi sakedak deui bade wisuda sepuhna mantunkeun. Leres hoyong dihadiran ku mama cenah dina waktos naon wisuda teh. Sadacan wisuda kala kapupus mama. Eta teh sinetron hirup anu priyogi dibaca ku urang. Bu, ulah nonton we sinetron dina TV, FTV. Nu kudu ditonton ku urang jadi ilmu, jadi hikmah, jadi pelajaran. Nah, sinetron kehidupan jadi naon? Jadi pelajaran berharga kanggo urang. Terus yang terakhir Bu, aya anu tatagenan teh ka Gusti Allah. Fahadihi anu tilu ieu mah tawakalna jami anu bodoh cenah. Fahadihi tawakkulul jahilin, eta mah tawakalna orang yang bodoh. Aneh kala karegreg ku makhluk, regreg ku harta, regreg ku diri. Ari nu sae nu mana? Wal mutawakkilu 'alan nafs wal mutawakkilu 'ala rabbi yaqulu la ubali asbahtu goniyan am fakiran fa inna ma'i rabbi. Orang yang bertawakal kepada Allah. Kumaha ari jamin tawakal ka Allah? Ieu tawakal sae. Salagi aya Allah, Allah teh beunghar, Allah teh pinter, Allah teh kawasa, Allah teh gagah, maka kuring teu merduli rek beunghar rek pakir regreg aya Gusti Allah. Regreg aya nu beunghar. Ta eta nu sae mah regreg ku sabab aya Gusti aya regreg teh ku Allah. Sanes regreg ku salian ti Gusti Allah. Regreg kuring masalah di aya Allah. Allah beunghar moal miskin, Allah pinter moal bodoh, Allah gagah moal lemah. Regreg teh ku Gusti Allah. Eta tawakal nu sae. Tawakal bersandar hati yang bagus itu hanya bersandar kepada Allah, bersandar kepada Allah. Bade kumaha urang pikir pak fakir pan urang teh hamba Allah anu piraku urang miskin urang gaduh dulungan anu piraku gaduh dulungan beunghar urang miskin didamel di pabrik oge seueur anu sejahtera komo deui urang ngadulungan ka Gusti nya cacak ngadulungan di pabrik ngadulungan di perusahaan tos sejahtera komo lamun urang ngadulungan ka Gusti Allah anu ngadamel pabrik nu gaduh pabrik nu ngadamel bumi sareng langit. Eta kadajantan pelajaran kamu. Mudah-mudahan makin berkah kasayanana kajian kita pada hari ini menjadi ilmu yang manfaat barokah dunia dan akhirat. Punten kasuhun sakitu kabihatur alhamdulillahirabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.